Kang, urang rek ka mana ya, Kang? Ikut aja, kita JJS, jalan-jalan sore. Kade nya jalan-jalan ke tempat anu rame, ulah jiga kamari ka semak-semak. Si Akang mah. Atuh teu level. Nikmati we perjalanan ieu nya. Nya tuh kumaha Kang we lah, Neng mah. Urang ngebutnya saeutik, kumaha? Nah, hanya kunaon gitu ya ngebut, Akang? Soalnya cinta Akang ka Neng yang buru-buru. Sok atuh nyepengan. Ah, si Akang bisa wae. Akang mah lain hayang ngebut hayang ngebut. Karena nangkep meureunnan ah. Dasar. Hahaha. Tah, eta teh ngaranna teh trik dan strategi. Kudu apa? Kang, Neng bade naros. Kunaon Akang teu nganggo mobil atuh? Ih, pasti aya alasanna ya Neng, ngaran-ngaran imam mah di mana-mana mobil. Bener teh. Karena mau nyupir mah Neng digigit, Kang digigit. Bener teh. Hah? Lain Ah, modus. Bisa wae, dasar tukang modus Akang. Ya. Neng, Neng gaduh rumah teu? Gaduh, Akang, kumaha kitu, Kang? Oh, gaduh. Nah, Akang gaduh tangga na. Yuk, kita rumah tangga. Ah, Akang mah modus wae ti tadi. Dasar. Ih, cibit ya. Neng. Bejakeun si Akang mah. Dasar.